Nomor kedua na hikmah tidak diperdukan puasa 30 poe. Nu mantak ieu puasa 30 poe atawa sabulan, kunaon emang? Ieu sasakalana. Inna abana Adam alaihi salatu wassalam, sanyana Kangjeng Nabi Adam. Bapa urang kabehan alaihi salatu wassalam, lama akala begitu anjeunna ngadahar buah kuldi nu dilaran ku Gusti Allah, langsung ku Gusti Allah ditegur baqiya min jawfihi miqdar salasina yauma, di jero beuteung nyesa 30 poe. Ya Adam, ikhbit, hei Adam, turun. Eta teh akan dilarang teu meunang di deukeutan, teu meunang di dahar, ku anjeun di rumah, turun. Turunlah Kangjeng Nabi Adam. Nu dibawa ku Kangjeng Nabi Adam ti langit ti sorga opat. Nomor kahiji, daun. Sebab pakaian eta kabeh kena dicopot ngan ampok-ampok doang. Nomor kedua, kulit. Iyalah tu pakai beber ampok-ampok. Nomor katilu, ayam madu sacak-sak dibawa ku Kangjeng Nabi Adam. Nomor kaopatna, iya adalah getah ambar. Opat Kangjeng Nabi Adam mawa katilu. Gitulah dongeng Kangjeng Nabi Adam. Langsung turun di India. Musruk Kangjeng Nabi Adam sujud. Sanggeusa sujud ku Gusti Allah diantepkeun bae satungtung eta buah nu aya di beuteung aya keneh. Beak-beak 30 poe. Eueuh 30. Ya Adam, irpa. Hei Adam, tanggal. Tah dihampura dosa sanggeus teh kahitukeun ka isingkeun. Tilu puluh poek ke 40 poek bersih, maka Kangjeng Nabi Adam diterima tobat. Tuh bantah kurang ge wali tilu puluh poek dibersihan jadi tuntung tanda diterima tobat menang Lailatul. Niat puasa ngajaga dina seluruh pembatalan ti subuh datang ka magrib, tah eta nu kitu ngaranna puasa ceuk sareng. Itulah puasa, masyaallah. Aya nu mantek Gusti Allah nitah puasa emang kumaha kitu eta? Nu mantek Gusti Allah nitah puasa lantaran ia manusia titah deket ka Gusti, sebab cak Gusti Allah aing nyen sia supaya dedeketan jeung aing ke di akhirat. Mun sia deket jeung aing, ku aing dibere tempat nu indah, dibere tempat anu mulia, dibere tempat sebagai penghargaan deket ka anjeun ka kaula sorga. Di mana anjeun jauh ka kaula, kaula bakal dibere tempat di neraka. Sakitu jeung. Nu mantek Kangjeng Nabi tugasna basyiran wa nadhiran. Hiji ngabubungah sorga, dua nadhiran nyingsieunan neraka. Sakitu bae. Geus tugas kiai geus sebagai waratsatul anbiya sakitu bae. Tuturkeun Kangjeng Nabi, lamun Kangjeng Nabi dibere tugas basyiran wa nadhiran, atuh kiai nage ku hari sebagai waratsatul anbiya kudu basyiran wa nadhiran. Tudukeun ieu jalan surga ieu. Ieu jalan neraka ieu Golkar yeuh. Kudu tuduh. Ulah sembarangan. Babagi tugas kiai. Kiai tugasna corong Al-Qur'an. Pemerintah tugasna corong Amerika. Sakitu bae geus teu bisa diganggu gugat sama di Indonesia mah, asal lu jadi pamarentah nyana kepanjangan beung Amerika.
kepanjangan sungut bule. Kiai meniru kadinya sarua min jumlati amirik. Sarua bae. Hese-hese ta. Jadi ngaji mantek mah kos kitu, teu kudu dicaritakeun kulun pakulun, kulun papadun, kulun palese padun, kulun palese. Teu kudu buktikeun bae kos kitu. Ulah nyaritakeun mantek-mantek bari nyana henteu bermantek. Palu kuduna teu mah. Teu nyimpul geus. Corong Quran kiai. Corong hadis, corong ulama, eta kiai. Ulah jadi corong Amerika, mun geus jadi corong Amerika, boga mobil di dunia nama, di akhirat dikerekep sia ku malaikat. Ji, ulah sambarangan wae neng Avanza sia. Deukeun ka dituna emang kumaha sakumaha sih ngeunaan Avanza. Di akhirat dibeuleung nanaon gara-gara jadi corong. Gol dah si Amerika deui ba. Atuh nuhun teman teu bae. Ngan hampir kitu bae kabeh. Ieu mah keur carita kasimpulan. Dihenteu teh atuh kitu bae. Dihenteu teh geus kula mah ngan sakadar ngabejakeun doang pedah Kanjeng Nabi basyirau wa syahidau wa mubasyyiru wa nadzir. Kumaha kitu? Yeuh. Lazatud dunya arba'atun kalazatan dunya aya opat sakadar opat kanikmatan dunia. Hiji at'am dahar, dua wasyarab minum, tilu wal jima'u jima sek. Nomor kaopat naon? Molor. Sakitu gue perhatikan coba gitu. Ieu teh meunang ti Kanjeng Nabi dikemas ku ulama. Oh, ngan sakitu kalazatan dunia. Mentek ibu lulusan ngajelaskeun ge. Nikmatud dunia salasa ngan nyana. Kadituna aya idhulul akal. Bisa beta ibu lulusan. Lima tu dunia salah dan palsu taban. Namun waktu belatun wa ilu kalu zakar nikmat dunia nganti lu tengetkan ku sararia cek nguruslan hiji namun molor kedua ku belatun nyium katiluna mana nyium ilu kalu zakar tangga bebesken panakol tongtrong heh si atau ku maha ngomong lah sih ada ni pak. Itu jak itu tidak itu nak itu tu gitu bae. Aduh, sekurang Jawa apa iku? Ah, sih. Boten ngertos. Ora iso orang Jawa. Ya wis, gue lulu dah. Apa iku cenah? Aduh, masyaallah. Emang orang Jawa mah pikasarieun bae. Dikasirian bae cerita Gus Dur teh diundang ka Mekah ku raja, dia aya nu dibawa ulama kiai 10. Barang datang ka istana kerajaan di ditu di Arab. Aya aula di luhurna merekna aya mamnu dukhul. Nyana kieu bae. Astagfirullahalazim. Gideug bae teh dihareupeun lawang. Samberkeun ku Gus Dur, ono apa sih? Gus Dur. Iki sekena opo iku? Iki mamnu duhul dilarang berduhul di sana. Berarti ini tempat duhul katanya. Waduh, cek Gus Dur teh ya. Dasar teh nyakola, orang NU teh nyakola. Ini mah dilarang masuk. Bayinya ana di Indonesia nyebut duhul-duhul teh ka pamajikan. Jadi itu bareng kamar mamnu duhul emang ini tempat duhul kali ya. Emang ayo tengah raji kos gitu tak bapak menuduhul pajar tempat kiki tua. Nah hiji dahar, dua nginum artinya toan teh kadaharan dimimiti dahar berikut bubuahanana nomor kedua inuman, nomor katilu jiman, nomor kaopat ieu adalah sare. Jelema asal geus teu ngeunah dahar. Gas, kira siap-siap 6 meteran taneuh, 1 meter setengah.
atau 2 meter. Tegena nginum kitu keneh bae. Di mana-mana geus teu kuat jima. Aha, geus. Moal kebel deui. Komo tuh cenah kiai geus pat-pat peuting teh teu bisa es. Kulaun emang wallahu alam atuh geus si memere-memere bae caingan geura siap-siap bae ka ditu. Neuk ngarendeng jeung abah apa jeung emak. Opat. Nah. Ternyata begitu diteliti fa innaha hijabun lil 'abdi 'anillah. Nu opat eta karena kalazatan dunia jadi hahalang terhadap manusia, terhadap hamba, terhadap jelema tidak deket ka Allah. Nu opat eta ngahalangan deket ka Allah. Jelema loba dahar jauh jeung Allah. Loba nginum jauh jeung Allah. Eta mah deket ka jeung kepemule. Nomor katilu jima jauh jeung Allah. Nomor kaopat naom ieu pertama loba molor teh atuh jauh jeung Allah. Boro-boro jeung Allah atuh jeung dulurna ge jauh. Jadi atuh dulurna nanyakeun ka mana sih eta? Hees, aloh aing mah. Boro jeung Allah, jeung dulurna jauh, jeung babaturanna teh jauh. Ieu molor. Nah ieulah hijabun lil 'abdi 'anillah. Memendak wa idza furida shaumu shahran ala wa idzan furida shaumu shahran ala Muhammadin wa ummati kulantaran eta nu opat teh jadi hahalang terhadap hamba ka Gusti Allah. Allah mardukeun puasa ka Kangjeng Nabi jeung umatna dina sataun sabulan supaya ngarasa deket jeung Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Kurang di bulan Ramadan mah dari ke tersana ke Gusti. Insyaallah salaki bager ke pemajikan. Pemajikan bager ke salaki. Eta Ramadan teh kos kitu. Ka anak bager, ka tatangga bager, anu boga mere, nu teu boga menta bager ngaranna. Insyaallah, insyaallah. Istimewa jasa. Ya Allah, ya Allah. Hiji. Nomor kedua na hikmah tina dipardukeun puasa 30 poe. Lumantak ieu puasa 30 poe atawa sabulan. Kunaon emang? Ieu sasakalana. Inna abana Adam alaihi salatu wassalam. Sanyana Kangjeng Nabi Adam. Bapa urang kabehan alaihi salatu wassalam. Lama akala begitu anjeuna ngadahar buah kuldi nu dilarang ku Gusti Allah, langsung ku Gusti Allah ditegur baqiya min jawfihi miqdara salasina yauman, di jero beuteung nyesa 30 poe. Ya Adam, ihbit, hei Adam, turun. Eta teh akan dilarang teu meunang di deukeutan, teu meunang di dahar. Ku anjeun dirubak, turun. Turunlah Kangjeng Nabi Adam. Nu dibawa ku Kangjeng Nabi Adam ti langit ti sorga opat. Nomor kahiji daun. Sebab pakaian eta kabeh kena dicopot ngan ampok-ampok doang. Nomor kedua kulit. Ieulah nu pake beber ampok-ampok. Nomor katilu aya madu sacak-slak dibawa ku Kangjeng Nabi Adam. Nomor kaopatna ieu adalah getah ambar. Opat Kangjeng Nabi Adam mawa ka dunia. Kitulah dongeng Kangjeng Nabi Adam. Langsung turun di India ngusruk Kangjeng Nabi Adam sujud. Sanggeus sujud ku Gusti Allah diantepkeun bae satungtung eta buah nu aya di beuteung aya keneh. Beak-beak 30 poe. Eueuh 30 poe. Ya Adam, irpa. Hei Adam, tanggal. Tah dihampura dosa sanggeus teh kahitukeun, kaisingkeun, kahitukeun, kaisingkeun 30 poe ka 40 poe na bersih, maka Kangjeng Nabi Adam ditarima tobat. Tah
Dubantak urang ge kuari 30 poe dibersihan ke ditungtung tanda diterima tobat menang Lailatul. Aduh masya Allah nikmat biasa menang Lailatul Qadar. Baca-baca teu kudu ngaburinya bae Lailatul Qadar. Urang ieu timiti puasa teh cedah dongengna batur mah ngaburinya belah langit segala rupa Lailatul Qadar. Lain ku kitu bae Lailatul Qadar. Lain. Eta pamajikan hanjus seuri ge eta Lailatul Qadar. Aduh Gusti, aing puasa teh dibere Lailatul Qadar aing. Ku Gusti Allah, kunaon pamajikan nu biasa manyun bae seuri? Bunga teh Lailatul Qadar. Anak cium tangan. Biasa nama anak terus ieu bae naon ieu bae martil katarang abah ieu ya. Tarang abah tapi bulan puasa mah cium tangan eta ngaranna Lailatul Qadar komo aja SMS-an jeung jahe mah eta mah neraka jahanam teh mah masyaallah karim tuh ieulah hikmahna nu mantap Gusti Allah nitah puasa ka Kanjeng Nabi sareng umatna 30 yauman bilayaliha. Tak urang mudah-mudahan diberi sehat ku Gusti Allah, diberi jag-jag ku Gusti Allah, diberi daek urang ibadah ka Gusti Allah sehingga benar-benar urang menang ridho Allah Subhanahu wa taala.